deko? Kulan. Ayeuna urang hariringnya lamun cara sinen mah lagu udan emas da ieu mah urang teh udan emas. Udan emas anu kumaha mah? Udan emas. Lalaguan Bapak Menir. Oh, Kampura lamun salah mah nya. Iya. Kampura. Urang sisin. Kampura. Urang sisiniranana oge ta. Pusiloka. Pusiloka. Cik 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 atuh. Imutan leci panonan geningan mah urang Bandung, Bandung urang di kamanakeun aduh alam temakok alok nanya kadinya ayah ledek kamanakeun ayah nama mengutun ayah eta teh dikamanakeun ke dikamanakeun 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 geuning ah meuni capetang atuh eta meuni capetang meuni cara lamar meuni cara lamar remer ari ras ka banyeng leutik imutan da cipanonan geuningan mah gunting pemeulahan jame ka cipta salalawasna gerak engkok engkok mang ayana mamang cawang edi salalawasna aduh alaya ka cipta salalawasna ayana gani ngutut kacipta salalawasna kenang gede pakauman dak didug krasaning ati aduh alah yeun dak didug krasaning ati alah digug rasaning ati geuningan rasaning ati gedong gede tengah laut ulahnya kapalangnya bela ka emang teh mang dekok oh ulahnya kapalangnya bela aduh ieu alam ge mau leh nyabumela geuning mangutun aya nama da mah borong da nyabume eh
monyong, kok monyong. Ih, si mengajak berantem dong. Kasasara kacidurian asa jauh. Titi awi, Edi. Kaparwiraan hirupku mula dina awi. Hirup kumbung dina awi. Aduh ya aduh aduh ya, kawin teh ari tembang teh, ari tanaga geus eueuh dipaksakeun ge uing mun asa karuhun. Disangka eta Mang Cowa, Mang Edi, soanten Mang Utun sacakan teh sepuh kitu teh. Eta didaleungkeun teh ku Mang Engkok sareng kunu sanes oge. Na kumaha kok? Disangka muji aduh eta soanten bugikeun ka leuleus peot da urang teh ulen leuleus liat kok erek kitu kok ayeuna mah urang ngaragerageun heula seger pagi ka dipatenna deket ke ujung jaya ke saha ke ujung jaya teh kadi tu ka Pak Idi ka abdi ka nyaah teh bageur teh ka bapa daerah kadipaten kene ujung jayut teh daerah Kertamukti Kang eta teh muhun atuh teh urang ka nyaah asa-asa urang ka ditu atuh asa Kang ka ditu mah burung teriba Kang kunaon nya ku pagawean. Wanita ngamawiati layang mah dina pitu ngalayang dina ping pitu geningan mama ayeuna mah dina ping pitu senjata anu sajati bapa urang nu saestu geuningan mamang dekok dekok mang ayeuna mah Allah sajati bari ngarokok menak jinggo aduh ieu teh nya ngupingkeunana hade eta tirlitik sora jangkrik terlok-tok Mang Utun da sora lono abdi trangkilalatik sok namulan genengan Mang Utun teh sok namulan jawer koto itu mah barbisu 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 jangan begitu dong kalau bicara jangan samarang ngah saya malu dong malu malu dong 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 malu kak dewe malu bete nanaan ulah dibikin kang meka maluku nana haun berdoa deh kayaknya suka sari gagadong mah tuan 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 tiga mong suka sari barbo di kabogo mulangkan ucing geni di pahugi kuy mulangkan cing pakeng di
itu padulang tekenging di bebenyokeun aya nama di bebenyokeun cikan peko bisa mana ieu mah ngajentuh geus deuk ngajuru bade keur nya asrama teuing kuas nitanya pisan ari mumu mun hari mumu taya pisan ari mumu ganingan mah ajarkan tu orang, nak tanya apa? Kita seriki. Dengan belagu, wibis. Kalau biasa tak kerbau dak letik, air kerja kolot beri wibis. Pipis, wowo. Kulas mita ya pisan hari mumu lah hari mumu mani bapak berere taya pisan hari mumu ganingan mah mulai dengan masa timu-timu baik yang mereka tuh kok ayo mana kakak ngadelengikun uringnya semerenyeng teh kalau mama mau tun pukul bang los ka pasir geni los ka pasir da ngalung kawi karang da kira nuang batik pikir ngajang jawinda aya nama da ngajang jawi aya na di ngajang jawin aya nama gening ngajawi panutan da ngajang Mutut, tinggal itu mang cawang kunaun tuh? Eta jika ngalamun ger nau tuh ger. Wow, ayam mang cawang jika ngalamun tetek nau teteh. Lain banget ku genah ada yang kencora mang utun, nengah huleng we. Sok inget kieu nyata jadi ras, sok inget kana mang cawang. Oh, serus ras. Kumata? Kieu mang neko. Sok ingat mang cua baheula ngacimprak barisila. Uluh. Nangeukeun leungeun rada lila. Pikiran anak anu si keturea. Aduh. Rek sakola daya biaya. Aduh karunya. Ai pangersep teh. Mang Edi mang cua mah maca koran. Aduh. Cetrek kopi rego TV. Ih, salah. Salah. Ah, atuh kumaha? TV rego kopi. Tah, eta bener. Gek, we dina koran bari maca korsi. Salah. Gek dina korsi bari maca bilik. Wah, jauh dina. Maca koran bener. Nyarane we
karena kumis beri meureum-meureum di tihang. Kedengar salah deh. Salah dibalikkeun wae. Lain bari muri-muri kumis, kudu muri-muri kumis bari ngadudutan. Ento. Ah, lain kasep jelaskeun budinya. Nyarane di tihang kitu bari muri-muri kumis. Nah, eta. Gitu. Ayo, aya nu kitu aya surungku teh baru kana Mang Dekok. Aya naon? Eta mah rungkun tina bagong. Bagong tina rungkun. Bagong tina rungkun. Bagong tina rungkun meureun kitu. Yo Pang Cuwau teh teu asa-asa. Siap nyebut cangkeng tina bedog. Salah nih teh. Salah. Seak bedog tina cangkeng. Itu. Gitu. Belecet tapi diri beling, lewat nijak iman. Itu. Ai maneh sok salah wae. Lain los ka pipir nincak. Naon teh? Nincak iman tadi. Nincak iman. Nincak iman lain. Nincak beling. Tah, mun kitu bener. Ah, tadi Mang Cuwau teh minta culuk. Ka saha? Betadin kuring minta ibu. Ibu beding minta Endrin. Salah. Ibu. Itu kuring minta betadin. Yuh baru kanan. Kumaha? Ceng geus molongo panto geus eueuh. Ini tetep panto teh. Nah kumaha? Salah. Kumaha Mang Edi? Tah, itu eta jelas. Ini mah mencoba langsung minta tulung. Kasaha? Kasaha? Cek kuring teh. Pa bangsat, kuring ka RT-an. Lain. Salah. Lapor ka RT teh nya. Pak RT kuring kebangsatan lain bangsat kuring ke RT-an. Di jemaah langsung we Mang Cuwau ka mana RT surungku ye panto nyampeurkeun. Itu eta panto ku hideung nya. Salah deui atuh. Hah? Lompat ka RT bare panto mukakeun. Itu. Tah kitu. Hayu pe eta mah ngomong pok teh RT. Kumaha ieu teh wae cenah hansipna ku bangsat. Salah di wae eta teh. Bener ke di? Aduh teu beres pisan. Paling-paling geus ditewak bangsatna ku hansip. Itu. Kitu. Langsung we polisi dibawa ka bangsat. Itu. Aing naon teh? Salah di. Bangsat dibawa ke polisi. Oh, gitu. Jadi mah nyokot helm. Terus selak itu pak helm motor asupkeun kana sirah. Salah di wae Kang. Saneh. Si motor teh asupkeun ke pak gede. Lain Kang Akang Utun mah. Salah di. Salah disalahkeun itu Mang Utun. Bener gede. Selak tumpak motor. Bus helm. Tah lamun kitu mah percaya. Geji kawah. Mamang ngogal ngapa-ngapai pacul. Gitu. Lain. Lain. Los ka sawah bari mah panggul sasak. Mang Utun dah eta teh. Salah wae pan benerna. Bus ka sawah kana galang bari manggul pacul. Itu salah ininya. Mang Utun mah lain manggul muning. Itu garu manggul muning. Aduh, salah deh. Cul muning. Betul. Oh, bener. Kamu dek manggul naon? Balik ke betinya Mang Utun kayu mah. Ke mana? Kayu mangan we carangka di wadahan kana runtah. Hayu kitu deuh. Runtah di wadahan kana entog. Wah, lain. Lain. Kuduna kumaha Mang Edi? Mulungan runtah diabuskeun kana carangka. Itu. Wah, tidinya mah Mang Edi, Mang Dekok, Mang Utun. Kumaha? Wah, tidinya mah langsung we. Carangka na piceun rutahna kaitkeun. Geus. Heuh kaitkeun bener kana ceuli. Kumaha? Rutahna mah piceun, carangka na kaitkeun. Heuh jadi pusing babaliweut mora badak meunang lutung anu gede. Para rusing loba budak kaduhung kasup kabe. Anu hiji teu gejebur ka sumur. Anu hiji ka irigasi. Marat saumur-umur meureun we teu meuli tamigrasi. Kuduna tamigrasi ka Kalimantan ka Sumatera. Hek di Ayudi di Imbang bari nyumpeunan ka tiga. Ka tiga teh keur ngaraja. Sebut itu Bung Mas di Monas. PR karek ngarona ngontrol ucing bajing Jawa. Nah, bajing Jawa. Karang ngadenge ucing macing Jawa. Emang da kok paneh hartina ucing bajing Jawa teh? Kumaha? Ari ayangnya ucing. Nya. Ucing teh empus. Ari bajing kekes. Ari Jawa. Mas, jadi puskesmas. Tah gitu. Hayu deuh. Mang geus ah. Sarangan dieu teh ah. Ngalarang asa susupi
aku ngesu. Tutupi nuku ngesu geningan mah ayeuna mah geuranya bapak bapak. Suharita teh indah nukang su ayang sama aduh abi bul mun loba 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 getar ingat sama ingat sama harita basana mula jamal apa serakah lai wuseuneu apa minyak tanah mahal itu mecakan cing ke urang teh geuning ucing oge teh nepi ka itu. Di dia ge mah soal sisiran mah bisa. Kumaha cing? Nah, karaban sorangan teh. Kungsi. Meunang oleh-oleh kasidah. Nyata oleh kasidah nanti sisiran. Kumaha? An kieu dikasidahkeun. Nya cing-cing. Tah, pingkeun Mang Edi. Iya, pingkeun tu kapal. Di dinya tadi buah batu ka Mang Iit tah. Eh, lamun cawal, eh kasidah mah dari eueuh surupan dina kacapina atuh ieu mah. Bener entong dikacapian ieu mah. Nya, di tambul. Jadi lamun maneh teh dikacang wayahna we, peke tambul tapi ku saya mau dibayar. Ah. Mah kan mah dibayar. Kasetna payu. Eh. Tuhuna teh. Pinggan ieu. Cing-cing ah. Di sineran anu di kasidah. Nya, nya. Ayakku dari celeyen. Waduh, kencak klub kem. Suku nadi sawpatu yen. Pemuda zaman ayo nama ke jalan persatu yen. Bener. Sisinya nama nggak bangun. Artinya aku mah. Artinya. Wahai pemuda-pemudi, ya? Jadilah kau pemuda-pemudi yang kreatif dan populer. Ya? Jangan terjerumus ke jurang-jurang narkotik dan tukang-tukang teler. Tuh, itu. Benar-benar. Gitu jadi nanti. Sok kasihkan dia, gitu. Suara teh yang nyawa lah. Abdi cari mun tengah peti kasa abdi namun tak geningan ikas teh inung teh bapak teh kabino akabina bi sedih geulah dedo mautun can maut mamawa ka dikubur ngomong teh jang jiprak wae akhirnya penting-penting gitu sok inget ka waktu sis kamling kumaha kitu dieunya gunung galunggung ngabledug baheula ke gunung gelunggung ngabledug nya pernah tah hari eta teh eta mah ke sis kamling tiap sapeuting teh ku orae biji lah geleg-legan tah ku orae jalmi aduh ke sis kamling jalmi geleg biji nika beak opat alah ku gede-gedena nya gedena orae nya geureuh laporan teh ka mama ajeng nya tangis kitu teh cenah mah cua oh cenah mama ajeng
Loh? Ya, dia mah aja ngana siap langsung bawa samurai. Wah, baru karang bener budi liang eta orang ngegulung segede gulungan kasur. Wah, bang epi sahabat ku samurai baru kanan eta calangna porai. Epek katingali anu sis kambing teu opatan dina jero beuteungna keur gapleh we tah. Eta teh mah jawab bener. Oh, bener. Bener ngarahuna. Pangapunten ayeuna kasadayana geuning kasaday ya ayeuna keparapatan serkemang keparapatan geningan keparapatan apuntan madur dur abdi apuntan bili ayah kalep patan geningan maka lepatan geningan kalepatan kalepatan menir lupa ah urang temang dekoknya siomo cakela sakitu lananya siomo urang reus heula banget
Mang Dekok. Ulan. Mang Cewal. Ulan, Mang Utun. Mang Edu Edi. Ih, kumaha kita Mang Utun? Urang tehnya ieu teh dina lebet kaset kitunya. Cuma urang ngahariringnya. Ngahariring da Mang Utun teh ngahariring oge. Sorana teh geus kolot kitunya. Mun nanti ngali teh mah geus teu pati ningali. Ih, kana duit nya ngeureuyeuh Bener hejo lah. Teu oleh katingal ikan artos mah nya. Oh, teu mah kulit kolot soteh da aya artos mah hejo. Ora wae. Tong dikalinyakeun bisi eraeun. Naon kitu mah dah? Iya, Mang Utun. Urang ieu ngemut-ngemut lagu nu kapungkur ieu ah. Nu kapungkur baheula. Nu kabaheulaan we urang mah. Bener. Jaman urang keur ngora kitu teh. Pamuradan teh nu kumaha cik pamuradan. Nya sugan keneh teu poho nya. Kampura ari poho mah. Nya kitu ngaranna ge. Nya dengikeun atuh ku sadayana nya. Nya bae ge didengikeun nya ge. Ku cepil direngkeun. Ku ceuli anu kararohok nya. Saheula ko tuguan heula we titinya ti Mang Utun. Kaca piring melit kopinya duku campur ajeng nangka gerenya Mang Dekok. Kalangan-kalangan jika nguran keeningan mang agan rung campur jeung na jang Utun campur jeung nangka haha cai ngebongkar galangan-galangan cikaunyuran ganingan leles di sepan boronong jagong eta boronong ti majalaya eta hayu urang potong royong supaya rakyat berharga. Tadi ai hiu. Nduh. Eta teh ngomong nanahaon. Basa aringis teteh. Basa Inggris, basa aringis. Heeh, mun teh basa Inggris dicap uyik. Cep iik. Aya hartosna terang. Sareng ti Mang Oyo. Ayu yang yuk itu Maria tuh karena jadi ayu betul asal jauh karena ayu please
eta naon deui we eta? Basa eta kene nu tadi. Basa aringis. Heeh. Aye hartosna. Bis teh botol leutik, pres. Oh, bener. Pres mah atuh basa walana. Oh, basa walana. Oh, tadi Mang Utun sekarang Mang Dek. Kok. Eta. Ya, sok kok. Ayeuna. Heeh, sok kok. Pamuradan. Heeh, pek-pek kok. Dina lalasan, Bro. Heeh, buru-buru kok. Biasa mah emang Utun make ngajerit. Heeh, buru-buru bek-bek kok. Siaplah. Masok anak sapi indungna abrul-abrulan gening yang Utun. Ya. Gening ujang. Abrul-abrulan. Takeng yang disuk padulang, takeng yang dibebanyokan geningan maaf. Kok Edi Wawan? Ayo Wawan. Wow, di bebenya ken. Aye, geneng Mang Utun. Nonong. Doma diajar nggak cepi irung nak nyur-nyuran, ayo nak nyur-nyuran. Kak saya, jangan ngeledek dong. Aduh. Diarah ke Jopoena kini mengutun. Woi. Ke Jopoena. Dedeketan orang terere jenggan-jenggalah sapopoena. Dedeh geuning mangutun. Sapopo. Konyong. Boronong jagong, boronong di Cibaduyut. Hayu urang gotong royong supaya ulah camar. Jadi gotong royong mah bada utama. Jadi urang teh kudu babarengan berhulu piskun tu beleko. Baris. Kuntu baris. Hari beleko mah nyeta beleko. Manung. Kupingkeun sora karining haruman gunung haruman geuningan. Abdi kaluman teh kaop baleng samene asa eutik geuningan ayangku baleng saeutik haruman gunung haruman aya nama Mang Utun gunung haruman. Samping batik babara sawit karemong batik suliga geuning. Dong.
rabi ulah berwit kareng atuh rumah tangga geuningan mang. Boronong jagong, boronong ti Majalaya. Hayu urang gotong royong, ulah sok pakiat-kiat. Kada ngatur rumah tangga. Urang teh rumah tangga teh ngatur teh nya eta nu beurat teh raki. Naon? Rasiko dapur. Supaya ulah urang naon teh ulah beurat kumaha ciko? Oh yang ulah beurat eta teh? Heeh. Nya meureun kudu ngirit we di balanya. Lain. Cina kudu kumaha? Kudu dirak-rak eta dapur ngajikeun kumaha. Atuh eta mah sireh jeung ngawadul. Diweuhkeun. Mang Cawau, resep alus eta bangeuteun ai Mang Cawau kumaha tang supaya rumah tangga eta yeuh? Iye, ai cek Mang Cawau mah. Iya. Supaya cik arek mah boh ka Mang Utun, boh ka Mang Dekok, boh ka Mang Edi, arek coba bieu pan rumah tangga resiko dapur. Iya. Tah enak kieu ti Mang Cawau. Ayeuna teh urang dina resiko ka resiko dapur. Hayang urang cukup ku artos 3000 cik ngaresep dapuran kudu dibalikeun kana naon tah atos 3000 teh tah supaya bau mah kana tarasi. Ah mah nya imah cukup ku 3000 kana jengkol. Lain apan ngaramahi bauna? Ah lain dia mah kana coet. Ah mah nya kana coet imah edi ai coet batu mah pan lila beureun teh sedak ya ateh nyamung eta mah Mang Dekok apa henteu waleh teh kapangi teh ari Mang Cawau cik. Oh, yang eta ya. Yang jelasan. Jelaskeun. Heeh. Beulikeun atuh kana kalender. Sok cukup sataweuneun ya kitu. Sok eta beulikeun teh. Jadi anak pamajikan teh meureun kudu nyepan kalender. Ya parek masak tempo kada pelong we kalender. Sabaraha. Meungeus ah. Urang turun geuningan sok. Turun cing sok turunkeun. Turun ka mana? Lagu ieu mah. Kalemang mah bi kalemang. Kalemang mah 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 aya na mah. Kacibiala. Kakek mang kieu rasana geuningan mah kieu rasana sok inget emang Utun inget kana peso raut Ujang Utun kumaha peso raut ta peso peso cukur ulun dia mah meneg tekan lamun paria ayeuna mah lamun paria ulu rajin kok rajin. Urang rajin kana kerajinan tangan mah ieu ngahenteu sia teh kana kecremen nya teh kerajinan tangan omat eta mah ulah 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 kajaba urang poho runtut raut tema mau tunda sarang batur karena ngatur mata nga mau lasok pakia-kia ayo nama pakia-ki pakia-kia karena kami goningan mah
caket mamang cowau mengedi orang teh di sosonoan ini masa mi marui esam maruli sabi marui bener ah cipeko kalewang da pugu-pugu pugu lawan kumah gitu los ka pasir ngalung kawin geneng mangutun los ka pasir eta los ka pasir deui da ngaraung kawin itu leuy kok kareueng mah mangkok teh mangutun kareueng da kirang luan kumaha pati pikir ngedang jawin jang utuh dang jawin ai kali gawir-gawir kitu teh mang utun kumaha tah sok inget ka Pila Merah ta ka Bu Haji sareng Pak Haji di mana teh di pasir Ciapus teh Banjaran oh di Ciapus aduh Bogoro mana ai ka inget mah urang oge ka marukna edi di pasar tukang cau inget ku bageurna urang mah inget teh ai bageurna lamun urang meuli sakilo alhamdulillah dibere sakilo bere sakilo nya teh dibere 2 kilo nya ai geus balik teh bayar we nya eta mah lain bayar urang teh kahadean Saria ingatku tukang daging iya daging ayam bener ayam meuli sakilo teh dibere urang teh 8 kintal jauh teh nya hah tong sebat ningu jauh ya ge tadi tuh ka Sukabumi anu di nanti Perum Baros ari kumaha kitu ibu ilah ibu rohilah bageur sareng pawawan ih oh. Mangun ngadengekeun suara Mang Utun teh meuni ka hayang meuli we kasetna teh paingan uing basa ku bageur-bageurna basa Bu Ilah ka ditu tah nepi ka bakat kunya ah ka urang bageur deuk mahanan hawu apakah ditulakan gak ningal mah dicarek mah orangnya cerik jana pagah tak telakan gak ningal mah ya nama datolakan lain eta dina beuheung teh make naon teh alhamdulillah ai tadi terek reka studio suka studio teh uing studio mun halame heeh nya aya black butut alhamdulillah dileg-leg gitu nya teh kaleci tolong kana sorang nya di eta di teunan urang di dicampuran ku gongseng paling-paling mah kebal ditajong ka jero mah enggak gorolong eta mah ngawadon usahanya nama teh Mang Utun sarankeun ka ngabarele kitu tete tas ngolomoh me udah me teh sagede jengkol mehna tayina lain eta mah ngadengikeun suara Mang Utun eta bangsa binatang-binatang nika kuat tah nya bisa rada kan itu kumaha sadana eta mah sora sadaka aku kumaha juga alah jadi rentan ke da nyeung sirikeun kumaha cenah ini orang kan jalan seuri eta mah jadi rombok yang sirikeun mun geus kok sieu mah pageuri rahul teh waduh thank you.
karunyam gitu teterenjengut. Ya, karunyut kitunya. Apaan bersatuan nu leutik nu gede? Persatu. Bener, gotong royong. Kacapi ageunkeun karunyam sanayan nya, gotong royong. Uyek. Udah ada omah orang dong. Batawi emang kentanya kata mondi sarang mata klingung ganingan mah orang pasar banyaran mon mata gering hati mah datang kata jika suka pikir bingung aya nama da pikir bingung masak nyeri ayo lagu ieu teh jadi kunaha komo lah masuk di pencit wah nyeri aja di pencit mah ya mah cek uing oge gitu nah aja di pencit kumaha gitu mah utuh ning kokociakan basa tadi muning lain bangkong di pencit lain uing mah teh kaharti mah kumang utun kumaha mah jeung Yuswa Yuswa sabara taun ha sabara taun Yuswa Yuswa nya ai geus heubeul geus heubeul ai kawin taun sabaraha tah kawin kawinna nikah mang utuh ari kawin mah hade taun 45 aduh keur meujeuhna urang harita perang oh harita teh antara musuh jeung tentara ti urang nya jeung tentara walana banyak gitu uing teh boga papacangan kabeneran boga papacangan teh mangimpi jodohan teh jeung awewe harita teh oh jodohan awewe manya jeung awewe awewe tuli di teh da eta teh kitunya pimitohan teh letdad ah naon letdad naon letdad ngan uing na keur sales mah letdad tuh teh kawin eta bakat ku hayang naon nyukakeun ka uing harita tapi katuli teh disawer mang deko aduh eta disawer lecan ayah juru sawer itu mah nah dah itu mah disawer itu ada duit receh itu mah hari itu mah duit ori itu ya dah. Lain itu aku duit ori mah disawer lagi tina water mantel atau nu nyawer jengger rolong bom batok di jengger jeng granat percaya ayo adep tadi di kamar di biasanya adep mah paling-paling oge meureun pais lauk lain can ah berorak ke pais lauk gurame lain uing mah eta adep-adep teh imun acar bonteng naon atuh adep-adep nu ngadara rungkuk teh bom batok kungkur di kamar teh aya sawe ai deuk sare teh ngagereges we kitu nya ai pek teh isuk teh uing teh ini tanya ka mana nyaba kitu teh ka Naib kalebe di naon teh harita mah nikah teh tara di bumi lain teh ini langsung ka itu ka kantor agama kaum nya ai eta teh ceklekan teh ceuk mitoha teh ujang teh geura gugah kasep apan rek ka Naib teh cenah kitu nya Naib barang ini teh mang dekoknya rusuh uing teh peuleunyeung teh nah da eta mah gerimis tadi parapatan ditu teh di parapatan alun-alun onoger teh hujan aduh kahujanan hujanan uing teh diharudume uing teh nya diharudume uing teh mang dekok nah onoger teh barudak sareuri wah itu digogogan anjing na parapatan teh poho teh dicarana kolor baru di Bandungan iya. Disangka teh bakal baleg